Mari ya, Jan. Eh, gue terbuka. Kamu setel kan gue lagu hari ini, Jan. Ayang jajan. Ini resep ya, Babal. Enggak, tuh, tuh resep tegeru aci semua mah rumah teh. Setel kan lagu ayang jajan, ah. Eh, kadir, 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 Jan. Kadir, kadir. Sabenerna duit mah pada araya, lain ku teh hayang mere teuing, lain ku teh boga teuing, meh anak king teu nyoo HP wae. Duh budak jaman ayeuna sadayana teu kaok ku nyoo HP, hayang internetan mah, hayang lalaguan mah. Budak zaman